patuker kanjing Nabi Musa neuleuh jelema ngadoa. Ji. Ceknya da aing can ngadoanya na geus ngadoa. Dideuleukeun ku kanjing Nabi Musa. Aya aki-aki keur kieu bae. Didengekeun bae ku kanjing Nabi Musa. Aki-aki ceurik. Hebat amat cekin ieu. Ngadoa aing geus teu bisa ceurik. Aki-aki ceurik. Dengekeun. Ya Allah, ya Rabbi. Bangga kanjing Nabi Musa boga umat bisa ngadoa bari ceurik. Hebat. Lain lalagani hebat jasa. Gusti, lamun abdi ngadoa ka Gusti seakan-akan abdi marentah ka Gusti. Gusti, abdi mah moal mentah ka Gusti sebab ngabudakeun ka Gusti. Gusti mah maha uning sagala rupa kajadian teh Gusti. Kajadian-kajadian naon bae ge jati Gusti geus atuh teu kudu ngadoa nanaon menta ku kumaha aja kabeh ge meunang Gusti ieu mah nyangan sanga ngan sakadar abdi mah unjukkan abdi deket jasa jeung Gusti abdi cinta jasa ka Gusti. Oh Gusti sayangku. Aku cinta padamu Gusti. Sebagaimana aku cinta padamu engkau pun cinta kepadaku. Tidak ada cinta di hatiku kecuali engkau ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. Akan ku peluk dirimu, akan ku kecup dirimu. Jadi cak anjing menjadi kiyu ji budak doa. Kek wah tu beres itu beres. Aduh kiyu ya. Engkau ku peluk ya Rabb, ya Allah. Engkau ku belai ya Rabb, ya Allah. Engkau ku kecup ya Rabb, ya Allah. Tidak ada dua di hatiku cinta kecuali engkau ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Allah, ya Allah. Setelah engkau aku peluk tidak akan ku lepas sampai kapanpun. Waduh. Selalu engkau ada di pelukanku ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. Kedatanganku kanjeng Musa. Hai. Sakumaha kabebene sih ya. Siang ada aku segitu mata maka bebene. Aku cinta padamu, ku belai rambutmu. Waduh. Masya Allah. Senang aku bersanding denganmu. Satu hari kita bertemu, rindu rasanya. Waduh. Kita mah aku segitu mata maka kabobo. Carikan ku kanjing Nabi Musa. Kanjing Nabi Musa, anak dicarikan ku. Musa! Ula soksa curahkan carikan lah. Eta teh hamba aing anu deket ka aing poho nyana ku poho-pohona nyana seakan-akan aing wujud di hareupeun nyana nu mantak boga perasaan aku di aing teh dipeluk ku nyana aing teh dikecup ku nyana aing teh dibelai ku nyana eueuh deui pangomongan iwal ti bahasa model kitu lantaran nyana mah bodo make bahasana model kos kitu aing teh deket ka nyana aing deket ka nyana nyana deket ka aing ulah sok dihaharua. Eta Gusti bahasana. Iya tuh jelema bodoh mah kaaja. Emang nu bodoh mah kos itu. Nu penting mah nyana ngaku ka aing, nyana ibadah ka aing, ku kabodohan nyana, nyana geus rela ngorbankeun sagala-galana. Lu bodoh mah nu bodoh nyampura bae ku aing. Tuh, nu mantak urang untung jadi jelema bodoh. Anu pinter mah hudang dipeuting mandi wudu terus kemudian salat tahajud lamun encan husu lantaran pinter nyaho ka husu dicarekan ku Gusti Allah tapi nu bodo mah asal hudang ngala wudu salat salat tahajud Allahu akbar qolil ahad Allahu akbar sadarat SD hudang-hudang jam 7 jam 7 subuh teh subuh. Eta teh kan sakura mah teu bagus eta. Emang kurang-kurang nama, tapi Allah ngalem. Beus ya ulah-ulah keur salat, keur hudangna doang ge kiih aing geus ngalem ka sia. Nu mantak aki-aki mah hudang ti peuting kiih deuleuh jam jekna jam 2 angel kene amat. Be, ieu lamun lain kiih aing mah teu hudang kiih nyana bari ngomong di jero hatena. Deuh, ieu kiih Gusti Allah tah aya Gusti Allahan kan. Ya abdi dibere bekser ku Gusti gara-gara bekser abdi teh hudang dipeuting jahorenganan sok hudang dipeuting mah para nabi para rasul para wali abdi ge hudang sanajan bari jeung kiih reueuh PS deui eta geus ganjaranna gede jasa
ganjaranana gede jasa eta aki-aki ge teh kudu tahajud aki-aki mah kitu bae. Menang 5 bulan mah menang 5 bulan. Nya lagi boga perasaan oplo amat aing. Hudang hees rumaning salat. Ngan keur carita hudang doang ge aja boga pikiran kos kitu eta hebat. Jaga-jaga teh aing keur ngoram mah sehat. Tilok aing teh yang kieu teu penting. Barang ke sekolah kuaring mah kedeng-kedengki ya hudang tipeting teh jam hiji hudang jam dua hudang jam tilu hudang mikiran nyana janu sok hudang tipeting mah rasul janu sok hudang tipeting mah nabi janu sok hudang tipeting mah para wali para ulama salafus salihin berarti aing ge meureunanan ku Allah dijadikeun wali aduh tolol tak aki-aki tah karena hudang doang geus jadi wali. Ih, tapakur kos gitu, gede ganjaran. Nggis bae, geus ulah salat. Nggis aki-aki mah. Di jeneng Kiai akur amat ya kula geus telok salat. Paing anu mantek aing ngomong gitu ge nyaho. Sia telok salat. Ngan di blon-blon pan manya jeung sekolah tah. Teh. Ih, carekan Kangjeng Nabi Musa. Antap kan. Eta hamba aing kabisana sakitu, antap. Gas deket kai. Oh, cak Kangjeng Nabi Musa orenganan di deketan ka Allah masa kumaha kadar dirina. Du penting manemah bae aing mah boga ilmu teh sakieu. Aing mah boga ilmu teh sakieu. Ah, ku ilmu sakieu ku aing geus dipake ka Allah asal nemah tadarru DPDP ka Allah. Boga rasa ku bodoh aik daripada jelema pinter agul ku pinterna mendingan nu bodoh ngarasa bodoh. Jadi akhirat bakalnya hebatan nu bodoh ngarasa bodoh daripada nu pinter ngarasa pinter. Deh pinter aya di aing segala rupa aya di aing. Beu diksa anu ngalehkeun aing. Betul dokter aya di aing. Insinyur aya di aing. Dokter Rendos aya di aing. Nu kagih aing mah pinter jasa. Diceritakeun naon coba alam aing mah nyae. Diceritakan urusan astronomi aing mah urusan perbintangannya nyao. Aing mah nyaritakeun urusan tumbuh-tumbuhannya nyao. Jeh. Dosen aing mah ngadosenan di universitas anu nomor 1 aing. Aing mah geus saluhureun sagala rupa. Beuh aing. Takabur ku ilmu dibandingkeun jeung sanajan nyana ibadah ka Allah, dibandingkeun jeung anu bodo. Ya Allah ya Rabbi abdi manjasaki kieuna dibere ku Gusti. Nemah abdi ku bodo abdi tapi tetep abdi ku bodo abdi hayang salamet. Mudah-mudahan we bodo abdi mau kasalametan Gusti jasa kieu bisa na abdi mah abdi bodo tapi abdi kos jelema pinter Gusti nu pinter mah tipeting telok hudang abdi mah du bodo tapi hudang nu pinter mah tipeting telok maca solawat abdi bodo tapi abdi mah maca solawat tuh abdi bodo tapi kos nu pinter itu pinter tapi kos nu bodo Gusti ku bodo abdi abdi mah hayang disalametkeun we jaga di akhirat tetap abdi mah embung ka neraka Gusti kajen diseret ku malaikat abdi mah embung deuk lompat ka surga Gusti teh Gusti deuk jalan mana menta jalan abdi tu pan ngaco atuh ngaco emang nu bodo mah ngaco tuh atuh nu bodo mah keur ngaco tetap abdi deuk lompatan diseret ku malaikat abdi mah embung Gusti kajen kumaha parang sana kumaha meureun eta bodo pan ngomong lagi tuh kan nu bodo mah tetap abdi mah kajen kuku mah ge embung. Misalnya abdi dibalangkan ka neraka, tetap abdi mah neuk hudang deui hudang genae kajen kuku mah ge abdi mah. Weh dibelembung kajen kuku mah tetap abdi mah neuk neangan jalan ka surga. Duh, kajen kuku mah ge jalan tol aya, jalan biasa aya. Jalan batur mah teu nyaho, jalan cecopet ge abdi mah nyaho. Geus abdi mah neuk malipit los pokona ka surga bae. Kana tangaranna jalma bodo. Atuh pan kamun kadenge kuna pinter mah setolol amat. Emang di akhirat kos kumaha emang deuk kebelar aja. Tapi tetep bae ku kabodohan nyahana Allah ngalem heeh atuh geus teu. Daripada nu pinter nyaho jalan tapi henteu ngalaksanakeun mending nu bodo acak-acakan los. Ye. Oh gitu. Kitu deuk ditimbang Gusti, ulah ditimbang abdi mah atuh. Ya karasa amal abdi mah jeung teu bararagus. Tegaras abdi mah begitu ditimbang kabeh salat babul boh pangeran geus kudu ditimbang abdi mah je salat abdi jore puasa abdi jore zakat abdi jore segala rupa kan abdi mah muka neraka sakitu doang geus sakitu abdi mah kajeng kukumah ge embung bae kokojotan abdi kajeng kukumah ge
Si dia kokojotan kumaha? Henda kokojotan ngajen ku bagi. Eueuh tempat di sorga jang siama sisina bae Gusti. Di sisi. Cak janama meureun bapak kolotnya anak. Kunaanta ngomong gitu bodoh makan ngomong kos gitu. Eta nu bodoh ngomong kitu Allah ngalem. Allah ngalem daripada lu pinter teu ngalaksanakeun mending nu bodoh. Ji eta nu mantak nu bodoh mah ngeunaheun jasa. Jadi nu bodoh mah indah jasa. Ih di sorga teh jang tempat-tempat nu bodoh. Masya Allah mantep jasa di sorga mah nu barodoh loba jasa bakalna. Yeay, anu teu bau jeung pamarentah kan bodoh ngaranna. Eta bakalna ka sorga. Nu teu bau jeung judi, eta kan bodoh ngaranna. Ka sorga. Nu teu bau jeung mabok, eta kan bodoh ngaranna. Eta ka sorga nu geus kitu ngaranna. Anu teu ngridit, janjana mah sieun, geus teu kabayar, bodoh kan ngaranna. Eta bakalna. Ka sorga eta nu geus kitu. Anu pinter ngridit, dah jahanam. Jahanam tempat, mending bodoh. Tamah geus kitu. Sia emang henteu nyokot duit di bank, embung aing mah sia aing mah bodoh aing mah ngarasa bodoh sehingga henteu selamat surga. Heuh, sia mah usi motor ku ari mah teu kudu make DP asal aya KTP bae. Embung aing besi ka henteu kacocokan ka ditu dalah geus aing mah ngarasa bodoh henteu aing mah kajeun naik sepeda bae lah kajeun lah. Atawa leumpang bodoh surga. Heuh. Sia mendingan ka ditu tuh raramean ku ari ku aya di ditu embung aing mah deuk salat duha bae lah aing mah ngaranna bodoh ieu. Sia salat duha kos husu bae kanjeun aing mah teu husu geun penting mah tarangan hideung bae geus lah. Geus bae. Ka aing nuduhkeun ka malaikat. Malaikat, kula sok ditimbang-timbang deuleuh tarang. Tarang deuleuh tah teu kadeuleuh. Sakieu hideungna. Urut taun eta ulah nyebutkeun naon? Hideung, hideung. Malaikat ya Gusti ya tarang hideung kumaha balangkeun. Maksudna nah, bodoh ieu mah geus carita nu bodoh. Bodoh tapi nyana ngalaksanakeun surga. Di emang kumaha teh cara dongeng ka tadi nu ngadongak ka Gusti umat Kangjeng Nabi Musa. Eta bodoh. Malah Kangjeng Nabi Musa anu dicarekan ku Gusti antep kan. Salah Gusti eta ngomongna. Bodoh nyanan. Bodoh mah tukang bae salah ngomong. Mantap. Oh. Saomong-omongna jelema sesuai jeung kapasitasna. Aing nyaho ja pamere aing, Bang. Nu penting mah DP-DP-na jeung nemahna ka aing eta nu ku aing dideuleu. Jadi nu bodoh teh daek salat, tak ku salat teh bae geus nu bodoh mah geus pahara. Adapun geu di kanaraka geun sakeudeung lah. Tak aing mah cenah kos kitu dadang sebel. Atuh geus geureuh-geureuh ka surga. Hayu ka neraka. Nah, ieu kan mantap. Bodoh tapi make. Hebat. Ngadoa ku ngomong emang ngadoa make bahasa na. Bahasa urang ngadoa mah jamenta. Ulah sok ka jungariung bae datang ka urang naek. Kiki aya angel mah turun deui. Sugan teh mah dekorban atina pi dunia hasanah geus naek, urang turun deui. Datang ka titadina amin kencang, datang ka lalauna, datang ka Malik ngadoakeun teh ku baredeg teh kiai. Malik dilanat cadang. Atuh ngadoa mah nek kada salamat salamat. Ulah lomba cara Kanjeng Nabi sih. Geus make urang lamun di Tangariung ye. Tangariung. Eueuh Kiai, eueuh Ustaz. Urang mah. Aja cenah jatuh bisa hadiah make urang. Ye, Fatihah ka hiji. Jang aran saha yo, hayo kadekan. Hayo kadekan. Jang Umar. Nah, Fatihah ka hiji Umar. Al-Fatihah. Fatihah ka dua Bakar. Al-Fatihah. Beres. Emang kumaha kitu-kitu kene? Tong di Arab geun doang. Fatihah katilu dadap jeung waru Fatihah. Beres beres dolin amin. Allahumma shalli wa sallim wa sallim amin ya Allah ya Rabbi. Ye tadi anu disebutan teh menta disalametkeun di kuburna, dilegakeun di kuburanana, dicangkeun jeung nu hareureup menta dibere salabar, menta dibere jamuga, menta dibere mararaju, menta saralamat. Wa sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ye, cak nomi lumban iya ya. Daripada itu ngenyeng-ngenyeng mau ngangkat deui turun deui ngangkat deui turun. Iya geus, geus kiai itulah diondang kurang lah. Geus engke mah ngariung ieu bae ieu.
Wah, bener. Pas ngariung deh, mang diundang ngariung kita mimpin. Eh, mata bisa cara nu kamari. Tuh, orang ku ngaji kan ngenahin. Nek jarah bae menta anter, jarah menta anter, jarah tuh bisa babacan. Ya Allah, ya Rabbi. Hei. Jarah tuh bisa ilah hadorot hadorot. Tekudu hadorot hadorot. Sia cicing dirinya. Hei, ahli kubur. Aing datang ya, kasih ya. Fatihah. Beres eta. Ngan ulah gandeng-gandeng. Si ayah lu ngadengnya. Waduh, wali tanahun ya, eta. Sarua, sarua gitu-gitu kene. Gitu-gitu kene, ya kudu dibejakeun mah gitu-gitu kene. Itu teh beda ngan eta mah di Arab geun doang gila hadarati. Ila arwahi jami ahlil kubur minal muslimin wal muslimat. Eta mah di Arab ke. Make bahasa urang teh. Abah, kula datang ye. Atuh sarua aja Kanjeng Nabi kan jinakum zairin antum lana salakun wa nahnu alaikum tabon. Wa inna insyaallah ta'ala bikum lahiguna sallallahu alaihi wasallam. Eta mah bahasa Arab. Jinakum zairin abdi datang zarah ya zarua bae bah kula datang zarah ya ka abah ye hayang naon sia tungtungna jadi dukun gitu itu tapi bener ya malalagan yang nu bodo teu kudu hese-hese teu kudu hese-hese kitulah komo datang ka bangsa ulama ka wali be di jauh keneh wali geus kieu bae bang wah Junet tuh kanyawan gua aing tuh datang. Geus. Kulantaran boga keyakinan si bodoh teh ieu wali mah teu maot geus datang. Dadah wali. Dadah wali. Nyana boga keyakinan ban wali mah neuleukeun. Dadah. Cak babaturan sia kieu dadah aing mah. Dadah ka wali. Mun geus ka deuleu aing mah pokona geus kieu bae. Pokona sia mah ngulah nurutan aing. Aing mah geus kaelmuan ku aing na ngaji di Cilongok aing mah ieu. Geus datang geuna. Tuan Syekh Syarif Hidayatullah abdi datang ke dieu zarah ye abdi ngirim Fatihah Al-Fatihah beres ulah hese-hese masyaallah geus ulah hese-hese datang ka urang neangan muzawir hareup muzawir hayang dibayar mah teu ikhlas teu nyambung sarua bae nih cak muzawir dasar sia mah pelit ieu tong sama ribut urang jeung muzawir. Nah iya sekali deh, boleh saya dulu boleh tak contoh tadi nu bodoh kerana doa kagus ya Allah, ku Kanjeng Nabi Musa disalahkan Kanjeng Nabi Musa na, lu carikan kugus antakan bodoh ngannya nah yang kain sakit tu di sana, aing pangeran, luhinya aku kabodohan anak, enggus jambur aku aing, cek Kanjeng Nabi Musa pan abdi di tanggal lempeng-lempeng. Nah lempeng-lempeng lain waktu kos gitu dakwah ngaji lempengken dakwah ngaji lempengken mungkinnya na menyerap hari hajunanya eker kieu haju disalahkeun mah nganya lagi atung ke mal daek ngadoa deui ceuk ku pangeran ye ulang ke mun keur ngaji bejaan dakwah dakwah hari keur praktek antepkeun heran oh kitu atuh dibere metode Kanjeng Nabi Musa masya